Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhrajanata ijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul huda. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Sadaqallahul azim. Pasari ngempelkeun urang sadayana wengi ayeuna teu aya sanes nyuhunkeun didoakeun mudah-mudahan putra-putrina sing janten putra-putri anu saleh-salehat. Ari anak teh kebanggaan jang kolot nama ibu. Loba jelema nikah puluhan tahun teboga anak teu bangga. Bahkan teu pas sigana seorang wanita kalau perum pernah mempunyai anak. Pasna awewe ngarasa jadi awewena lamun geus ngasaan ngandung jeung ngalahirkeun asa sampurna jadi awewena teh. Bapak-bapak asa pas mun boga anak da lamun lila kawin teboga anak mah ceuk batur teh majarkeun teh teu bisa nyieun anak. Makana ceurik si nada mah geuning 10 tahun sudah kita berumah tangga namun belum juga mendapatkan putra. Untung salakina bageur si nadina. Jangan bersedih, jangan berduka. Mohon padanya dalam berdoa. Sebagai tolang istri del awewe teu boga anak mah karena kurang bangga ketika tidak mempunyai anak maka anak jadi kebanggaan jang indung bapak nak komo lamun anakna bari jadi anak anu sok cacak-cacak anakna salah ge ku kolotna mah sok dibelakeun teh di pataruman aya mun mabok ditewa ku lurah pan ngamuk tete kolotna teh nya si lurah jeung ngeunewak anak aing sagala anak-anak aing nu mabok-mabok anak aing duit nage duit ti aing na jeung kepake deui ngamah ditewak sagala cacak-cacak anakna edan dibela keneh ku indung bapana mah komo lamun anakna jadi anak anu soleh budak soleh mah ibu-ibu bapak-bapak bakal jadi kabagjaan jang kolotna boro-boro di akhirat dunya geus karasa buktina lamun boga anak soleh pikaresepeun batur mah kanyeri indung waktu ngandung jeung ngalahirkeun kasusah bapak waktu ngayuga kagentian ku anak soleh. Ibu ripuh waktu nganung, ripuh teu Bu? Waktu nganung ibu ripuh. Nah, beut nganung deui atuh. Apal ti mana pajujun nganung jeung ngalahirkeun ripuh, ngalahirkeun mah komo, boro-boro ngaheujeunkeun si eta, ngajeuhkeun ngajeuhjeun, ngaheujeunkeun anak, ngaheujeunkeun si eta ge teu asma pan ripuh, bener? وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ jeba kudu nganung jeba ngalahirkeun jeba nyusuan 2 tahun matak darajat ibu-ibu mah diangkat ku Rasulullah 3 kali lipat di atas bapak-bapak. Aya sahabat naros ka Rasul, ya Rasul kada kasab dihormat teh ummuka ka inung maneh. Teras kasa Rasul ummuka ka inung maneh. Teras kasa Rasul ummuka ka inung maneh. Teras kasa Rasul summa abuka terus ka bapa maneh. 3 kali ngaran inung disebut sakali ngaran bapa disebut. Lain ngalecehkeun bapa tapi justru Rasulullah ngangkat derajat awewe nu baheula mah dianggap permainan dan budak nafsu wungkul. Ibu, engkaulah wanita yang mulia. Derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi. Seperti anakna. Tuh nya tadi hitung maralaweng atuh ngajina. Hitung kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi. Seperti 4. Sebab nu hiji kemar.
Bagja komo lamun anakna jadi anak anu soleh. Matak doakeun putra putrina ieu pasaring sing saroleh. Dan anak soleh mah teu ujug-ujug, tidak simsalabim abrakadabra. Da Islam mah lain agama ujug-ujug, Islam mah agama proses. Matak Islam tersepen ke perkara nu ngimpi seperti judi, kan ngimpi judi teh susuganan mudah-mudahan ngundi nasib. Tapi da ieu mah judi tos teu aya dibanyarnya. Teu aya banyar dibanyar judi teu aya. Pokona tingali mun ekene jelema tukang judi tempe tarangna, lamun tarangna ada kok tukang judi. Tukang judi mah sok nanyakeun sabelah can nomor nu kaluar 23 gelo aing 22. Isukna nanya deui sabaraha nomor nu katular 45 edan aing 44 cenah. Padahal digebugan we tarangna beuki dekok we ka jero kitu. Ibu bapak kaum muslimin wa muslimat, Allah tersepen ka jama nu tukang ngimpi. Sebab Islam mah agama proses, Islam mah agama gawe. Matak Allah nyiptakeun baham hiji, nyiptakeun ramo mah 10 hartina rancage gawe kudu leuwih loba tibatan ngomongna. Sebab lamun urang Pataruman di desa Pataruman jelema tukang ngomong kabe ciloko. Mana cilakana aya sampah ngaliwat jelema saurang amit-amit sampah teh kagabah miceun leos. Omong we wungkul. Datangna nu kabe, wah, nah jelema teh kebleg pipikiran pisan lain aya tong sampah hayo miceun sampah samarangan leos. Datang nu katrumani bau kieu sampah cing jelema teh kagabah pipikirannya. Wah, leos. 80 jelema ngaliwat nempos sampah ngan ukur biwir wungkul angger sampahna mah aya percuma. Datang we nu kaopat ngaliwat, duh sampah dicokot ditunda tah butuh jelema gawe, lain jelema tukang ngomong wungkul tampolong kaleng, belut ditalian tong ngomong ganeng, belut ditalian teu wani ngajak gelutna. Anak soleh teu bisa dingalukur ku ngomong tapi make proses. Iraha proses nyeun anak soleh? Proses nyeun anak soleh dimimitian timimiti neangan jodohna. Timiti neangan piinungan budak, timiti neangan pibapeun budak. Sabab lamun jelema gagabah neangan jodoh, neangan piinungan budak, aya paribasa uyah mata TS kaluhur sifat goreng mal turun ti saha. Teng manuk teng anak praku kuncungan sifat hadege mal turun ti saha, pasti tiinung bapana. Mata ku Rasulullah dibere petunjuk, lamun rek neangan ti salakieun atau pipamajikaneun, tempo sagala rupana termasuk keturunanana. Genetikna, sebab genetik teh eta teh turunan teh teureuh teh eta teh matak pangaruh gede terhadap keturunan urang kena. Gampang kene ngajadikeun anak ajengan jadi ajengan daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan. Gampang kene ngajadikeun bangsat anak bangsat daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan. Tapi teu saeutik teu mustahil anak bangsat jadi ajengan, teu mustahil anak ajengan jadi bangsat. Eta mah kumaha engke pendidikanana. Tapi teureuh kudu aya. Bapa nanya ka Jujun, ari Jujun turunan kiai ti inung, kiai wungkul kabeh. Aki incu aki uyut bawa jangan wareng jom udah kakek siwur katun car mabur barapak galang perangkulalang lep leneng hare-hare tapi ke hare-hare aki hare-hare mah ika kulon ika wentan hare-hare weh taturunan kuring ti inung mah tamak kiai kabeh kaluurna ari ti bapak mah jeger jawara ti bapak mah aki jawara uyut jawara di Garut teh matak lamun Jujun ayana aya dua turunan ti dua nana gorowok-gorowok jawara ngaji-ngaji kiai eta teh aya dua turunan. Itu tapi lamun geus boleh ngadina untungna kiaina eta ti inung eta teh teureuh matak aya paribasa teureuh turunan matak lamun neangan pisalakieun ti pamajikanan mun hayang anak soleh tempo ulah ieu mah hayang anak soleh sengseong dikawin apa sengseong dong dot atuh pisolehkeun beut inungna geus ceprut kumaha anakna hayang anak soleh tukang mabok dijieun bapa budak. Boro-boro ngurus anak, mere turunan alus ka anak. Bet nginum wae nginum nu haram bungkul. Ulah gagabah. Ya, teangan. Fampar bizatid din taribat tiada. Teangan utamakeun nu beragama. Sabab eta bakal jadi nangtremkeun ka maneh. Terutama jadi pangaruhan kana turunan. Ya, mun neangan pamajikan meureun anu salihah mah der dikeureuyeuh geus dikeureuyeuh teh bareuh meureun bakal loba-loba ibadah keur hamil teh. Kudu ditita meureun salat getos sabab inget yang di jero beuteung aya nu dikandung pan geuning kolot bae lamun mun keur hamil sok aya parancah menempo perkara nu goreng kumaha parancahna teh amit-amit jabang bayi tong saturut-turutna bener teu naon sabab dapat ngomong kitu dengekeun ibu sabab anu katempo nu kadenge nu karasa ku inung nu keur hamil mangaruhan ka anak nu keur di jero kandunganna. Tak tong gagabah ieu mah keur nongkeur hamil hayo nonton si Inul ku ta mau. Cintaku dikocok-kocok untung budak dijor beuteung teu ngocok oge. Keur hamil lain pek maca Quran,
buka saayat tiap ke salat bismillahirrahmanirrahim son sadaqallahul azim tutup. Bada asar bismillahirrahmanirrahim nun sadaqallahul azim tutup. Ieu mah lain kada nenyok perkara-perkara nu garoreng we geuning sabar saning check and recheck kabar-kabari goso gosip gospot kasakusuk info selebritis sindang laya sensor. Pajujun meni apal kabeh pan uing sok ngareret 2 jam satengah. Mangaruhan tate ka anak, bising ke anak borosot lahir tukang ngagosip kene. Batak lamun budak keur hamil mun keur dikandung teh lobakeun ibadah geuning ku Rasulullah mah dicontoan. Sok aya ngariung maca Quran 4 bulanan, 7 bulanan, osok itu di petaruman osok. Nu bener nu mana pajujun 4 bulan nu 7 bulan kabeh ge bener komo mun boga duit mah unggal poe alusna mah. Na tepi kitu pajujun tina baam kana beuteung boro-boro tina baam inungna tepi kana beuteungna boro-boro anu ngariung di dinya kadenge kana ceulina nelepon ti pataruman ka Amerika geus kadenge geus tepi komo tina baam inung ka jero beuteung anakna ka jero beuteung anu keur nganung anakna mata kadenya bu kanu hamil lamun bener hayang anak anu soleh berikan pendidikan sebelum lahir pada anak budak di jero beuteung aya istilah pranatal education pendidikan sebelum lahir. Oleh karenanya dengungkan ayat suci Al-Qur'an perbanyak ibadah lamun bener anjeun keur boga anak hayang anak anu saleh keur hamil lobakeun ibadah lobakeun maca Qur'an lobakeun nempo anu hade tutup ti panon tina kagorengan malah mandar aya pangaruh ka anak anu keur dikandung amin imadahar teu baleg keur hamil teh barang hakan dengan jengkol we jeung peuteuy tu borosot teh budak teh bau awak. Ditanya budakku nona nebut bau awak because I meet in a zengkol. Ah, kada harana ge kudu nu hade. Geus. Hayang anak soleh begitu borosot lamun bener hayang anak soleh bapak kudu geus nago gigireun inung nu keur ngalahirkeun. Sok aya gering bapak-bapak mun pamajikan keur ngalahirkeun lain ngadeukeutan kadeun kabur sok aya nu kitu asok. Sok aya Bu, cing ena jujur nanya. Ibu lamun keur ngalahirkeun hayang salaki hareupeun ibu aya? Kadengekeun bapak teu cara kenyeuna meni ti rapet-rapet. Lamun kenyeuna rapet, ibu begitu ngalahirkeun bapak kudu gigireun. Bere bantuan motivasi pada pada istri mah tong kapalang sok mama ngaheujeun bapak ngaheujeun. Pamajikanana salakina pamajikanana salakina pamajikanana borosot salakina borosot gancang kacai. Balik dicai rontok inungna rontok anakna lain inungna ieu mah di Garut mah lain ditungguan borosot nu dirontok teh inungna bari ngaharewas mana 40 peting deui bet nu kitu patut wae nu dipikiran teh keun atuh da eta mah penting nu leuwih penting anakna naon maksud dirontok anakna ngong azanan cepil katuhuna nongong komatan cepil kencana itu maksudna ulah ieu mah pamajikan keur ngalahirkeun imah bidan keudeun kabur bebeja ka adina ki adi si teteh keur ngalahirkeun aa mah teu kuat nyaksian soak atuh adina nu datang ka imah bidan sajam ti harita adina datang deui aa si teteh geus ngalahirkeun meni gede budak teh sabar kilo 4 kilo ari si teteh selamat ngan dijahit sabar jahitan 14 jahitan alas si gantang ka imah bidan harewaskeun sesakeun jang nu aing 2 jahitan mikirna teh nu kitu we deketan begitu borosot rontok azanan. Pak Jujun da teu bisa adan ge. Manya urang pataruman teu bisa azan. Kirang sae Pak Jujun adan marin ku sora na kalimat na nu hade. Sora mah tong sok maksakeun. Bisa adan Madinah pek, teu bisa adan Madinah adan Mekah sok, teu bisa adan Mekah adan pataruman we. Kumaha adan Mekah teh nya ke? Bisa teu adan Mekah Ibu? Bapak bisa teu? Wakilan we wakilan. Ya, wakilan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mekah. Jadi seadan Mekah, adan pataruman we, kumaha adan pataruman? Wakilan we, wakilan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kitu lain adan pataruman kitu lain. Kaduhung nitah ngawakilan. Ari Pak Jujun mah lain kuna naon, eta mah Pak Jujun mah ngan kur nyiniran. Biasana pan di urang mah masjid gararede nu ngeusian ngan ukur genepan. Eta mah di ditu, ai di dieu mah malpati beda. Adanan jeung komatan kadang-kadang ngeusiana aki-aki wungkul, ai budak ngorana ka mana? Sawat kitu loh.
Terus beres di azanan di komatan, terus eta budak teh dinaon di barengaran. Nya Pak Jujun atuh pasti budak mah di barengaran. Nya ngan dina Islam ngaranan teh teu gagabah ceuk Nabi ayyuhsina ismahu. Lamun hayang anak soleh barengaran ge nu alus. Ulah asal-asalan barengaran budak teh kena-kena lahirna poe Rebo aranan Ibro. Kena-kena otot leho aranan cep lading lahedong. Kena-kena lahirna Asar poe Rebo indungna Jumaah di aranan Sarboah. Lahir subuh poe Ahad jam 5 di aranan Suhadma. Pak Jujun kena-kena urang suna di aranan cep enton. Ditanya budak enton, bobo sarang saha, bapak enton emak. Ari ujang sangaran olan, ari emak ker kamana ker meli kasur, jang non kasur jang bobo olan. Ari neng saha jenengan abdi mah Ritna, oh neng Ritna, palabadi neng keun alus palabadi sisi-sisi. Siritna, siritna. Jadi sing alus. Dah, Pak Jujun atuh pirage ngaran mah di kotek tak ngaran mah asal wae teu bisa asal-asalan. Sabab lamun aya nu nanya, what is the name? The name is prayer. Teh ngeunah aing ngomong bahasa Inggris hareupeun nini-nini teu baluleun asa bener we. Cara loho ke unggut-unggutan padahal aing salah. Ibu apal teh ka Inggris apa? Uing mah kon Cina ge boga. Tapi si ibu sumpah demi Allah tak sumpah naga. Di Inggris mah barudak laleutik, tak barudak laleutik umur 5 tahun, 6 tahunan, 7 tahunan, pala linter ngomong bahasa Inggris nate. What is the name? Apa arti sebuah nama? Jawab kurang pataruman, the name is prayer. Nama itu adalah doa. Jadi ulah gagabah nyin ngarate sebab ngaran jadi doa. Contoh. Di pataruman ayah budak karena Muhyiddin. Ari Muhyiddin teh tukang ngahirupkeun agama harti nate. 10 jelema ngagerot eta budak dina sapoe Muhyiddin Muhyiddin sarua jeung 10 doa tapi ka eta budak dina eta poe mata sing alus. Abaturan eta alus Jujun teh imanena naon ngaranana eta Jujun Junaedi teh si Eceun nangtung tulah make tung bodas aing nyaos ya. Jujun Junaedi mah meunang tafaul ka mana Jujun tafaul ka hiji sufi besar ti Baghdad Syekh Abil Qasim Al-Junaedi Al-Baghdadi. Mudah-mudahan kuring sing soleh sing jadi ulama besar saperos anjeunna amin. Jujunna ti mana Jujun? Ma basa sunna Junaedi, na basa Arab tina Jundun ditaskir make aya nisbat Junaediyun, artina teh tentara leutik. Tentara leutik teh hansip. Matak uing mah teu daftar ka akabri teh sabab yakin moal katarima. Naon sababna? Tah eta para roksang sia teh urang banyar, kaajengan teh teu sopan, penek-penek. Make sopan santun atuh kaajengan mah kirang jangkung gitu. Alhamdulillah, weh anu penek mah pala linter sabab otak jeung hate deukeut. Oh, jadi Pak Jujun ngaran teh kudu sae wajib. Ah, Pak Jujun mun kitu mah abdi mah bade tina Quran jenengan putra teh taroskeun ka kiai seueur ustaz seueur kiai di dieu fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakeun ka ahli Nabi sisala ulah jiga urang kuningan Pak Jujun pun anak mah tina Quran jenenganana ge saceng teh putra teh jenenganana syaitan. Tina Quran ngan setan. Raina tina Quran saceng Raina Muhammad jahannam ah teu balik geus tina Quran. Da masing tina Quran ge kudu bener kana-kana jadi imam geus 20 tahun di Pataruman ngaranan budak tina Fatihah kabeh. Nu kahiji ngaranana bismillahirrahmanirrahim panggilanna Ohim. Nu kadua alhamdulillah rabbil alamin amin. Nu katilu maliki yaumiddin udin. Nu kaopat ta'in. Nu kalima takim ngan nu kagenep goreng. Dolin bener kemana teh endol aja jeung ulin. Ngan aya alus lamun bapana butuhkeun kagenepanana teu kudu nataan Ahmad, Engkos, Ikin, Eman, Agus teu kudu sakecape bapana teh Al-Fatihah. Budak teh ngabring nu ti WC, nu ti dapur, nu ti kamar mandi. Amin. Pak Jujun nami malaikat kenging meunang, malaikat penjaga surga ridwan bikeun kana urang cep ridwan sae. Malaikat penjaga neraka Malik bikin kana kurang cep Malik alus. Malaikat tukang nurunkeun wahyu Jibril bikin kana kurang cep Jibril. Sok aya ngaranan buat Jibril. Aya pemain Liverpool Jibril Cisse. Ngan kade mun ngaranan budak Jibril ulah dengan ukur di titah dagang militarasi. Di Garut aya budak ngaranan Jibril eta unggal poe ku inungna di titah militarasi we ka warung ecekuing teh itu tukang nurunkeun wahyu jadi militarasi. Malaikat pencabut nyawa Izrail bikin kana kurang Izrail alus teteh. Di Garut aya ngaranana Izrail. Maju dagangna tapi ka Jakarta ibrak teh bapana teh gering. Cek inungna teh susulan si Izrail.
Susulan ka Jakarta ida tangna teh palma bapana keur gering ripuh. Alhamdulillah cenah bapa tu Izrail gering datang. Ampun, mak. Aing cari siapa ya ayeuna? Maka malaikat nu datang bubu anakna. Sing hade nya ngaranan budak teh kade. Terus diberes ngaran budak, terus eta budak teh diakikahan. Ceuk urang dieu mah ekah. Batak mun pamajikan keureuneuh, keur naon cenah? Keur hamil. Keur naon cenah? Keureuneuh. Siapkeun domana dua, na bet dua bisi anakna lalaki, mun anakna lalaki domana dua, mun anakna awewe domana hiji. Pajujunna siapkeun dua ibarosot awewe pencit hiji, nu hiji jual deui. Sese teuing bagikeun dagingna sing walatra, kade ulah jiga kurban ajaman ayeuna nu bentet teh panitia. Lain di dieu ieu mah di ditu. Panitia kurban ayeuna mah geuning saeuh meunit pika sebeleun, pika hulu, pika kanyut beak. Ayeuna pelabang ngabagikeun daging salah. Anu beunghar dikirim daging alus, anu miskin nini-nini huntu loncer tinggal hiji bere kerewedan. Huntu loncer ngegel kerewedan beletok potong. Kerewedan teh abet baru-baru huntu loncer nololong ge beunta ku kerewedan mah. Cek nololong teh kana bongkok kok kok enon long. Antar ke rumah makan boga duit, boga tungtune nolong teh kana bongkok pesen kadaharan. Anu bongkok hianat nolong ieu cek ku aing dibere neta nu kerewedan nolong dahar kerewedan tempo. Lihat cenah euy, beakeun atuh tanagana dedegeng eta. Nolong ngadahar kerewedan dedegeng. Tepikeun ka beunta. Ibarang geus beunta na mejamakan sagala aya ngamuk ngajar beunta kana bongkok-bongkok sia teh khianat geuning ieu anu hipuk loba gerwak teh nyekot sentong sangu digebugkeun kana tongong anu bongkok satekerna bang tepikeun ka ajeg. Cicin pan keur ngawadul dongengna ge. Dalahar sanya untungnya urang pasea mana jadi beunta beunta urang jadi ajeg heuh atuh sip sip sip. Balik cenah balik balik geus beres dahar balik 100 meter ti rumah makan aya tangka rambutan keur mejena leubeut ecep nu anyar beunta teh kana anyar ajeg jeg jeg aya non ta pan geus beunta. Aya itu cenahon eta eta teh cenah rambutan teh weh karek nyaho maneh mah nya karek beunta teh eta teh rambutan teh hayang cenah urang ulah nu batur ta 20.000 cenah maling. Kitah maling daek anu anyar ajeg teh. Mereka teh kana tangka rambutan ngarawel anu lahir ti kosewan aya koreang teh ngek titeureut kana teneuh garing bongkok deui. Eta ningali balana bongkok teh nu anyar beunta ngah ka nyeung seurikeun. Aya satengah sajam mah seurina ti ka piti peureum-peureum panon teh dibeuntakeun rapet deui panonna teh lolong deui. Gambaran tetehnya kupur nikmat jelemana. Ya, geus diakekahan terus eta beungan bedana akekah jeung kurban saeutik. Ari kurban mah nu dibagikeunna teh daging atah. Ari ekah nu dibagikeunna dagingna asakna. Alus sama ceuk para ulama mah lobakeun caina dikuah digule. Keun bae komo lamun domana peot mah boneka cantik dari India dagingna saeutik caina satima. Geus beres diakekahan terus budak teh dinaon diparas dicukur. Osok budak dicukur di dieu osok. Cukur budakna, geus dicukur rambutna timbang kira-kira sabaraha gram emas artoskeun pek sodakohkeun ka fakir miskin kitu. Geus beres diakekahan diparas terus dikhitan. Teh ieu khitan teh bahasa Arab lamun diterjemahkeun mah kurang banjar. Urang pataruman lalaki ngaranana disu. Cing tarik ngomongna disu. Lain disunat, disudat kitu. Sunat-sunat. Urang sunat mah sok salalah dedengean. Westcom jadi baskom. Shockbreaker jadi sebleker. Karburator jadi kabilator. Septic tank jadi sepiteng. Cek tentara sekutu teh, give me the gun, give me the gun. Maksudnya mah nginjem pistol rek nema kalapa hejo kadenge kurang pataruman dua gun. Sudat ari sudat teh sodet, ari sodet teh sopak, ari sopak teh sepit. Nah, anu disudat, anu disodet, anu disopak hasyafa. Ari hasyafa teh pamatuk teh kukulup teh kokocop. Naon maksudna bet kudu disudat? Sabab nu ngaran Agus, anu dikita teh Agus. Ari Agus teh boga kokocop. Di mana Agus balik wajib sholat. Biasana amun geus memeh sholat sok wudu, memeh wudu biasana sok kiki aiki teh mejer, ai mejer teh papang, ai papang teh wewes, ai wewes teh ngompol. Basa Sunda mah da leubeut geuningnya tuang, nyatu, tetegek, lelebok, lolodok, jajablok barang hakan. Beda jeung basa Indonesia ngan hiji we makan. Kiai sedang makan, anjing sedang, kucing sedang. Jadi kiai jeung anjing sarua makan. Angger we uing mah bangga ku basa Sunda teh. Loba undak kusukna basa Sunda mah.
di kota begitu werka ampangan dibersihan jika bersih luar anak kokot sok main nyangkung tapi najis datang sampurna bersih nak najis keneh pek teh wudunya tersah tu dah keneh najis solat komo dah wudunya ke tersah datang lagi dah usul fikih malah yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun tiap-tiap perkara anu bisa nyampurnakeun kena perkara wajib maka hukumna jadi wajib datang lagi dalil waman aslama falyakhtatin sing sakut jaman ngaku dirina muslim kudu dikhintan disudat, disopat, disodet, golomong we helmna, WRT kahampangan kiih mejer ngompol wewes papang. Dikuma bersih luarna geus bersih, bersih kacida, we pek terus wudu sah wuduna, salat sah, mata kade jang lalaki. Mah kade ulah-ulah gagabah kudu dikhitan kabe. Awewe, koy kudu dikhitan sarua awewe ge ibu terus dikhitan dasan ibu. Bu. Itu nu ketua rumah dikhitan acan. Namun asan beres kaji daftar kajujun. Kujujun engke dipangneangankeun anu neuteukna teh harayang teh ngai uing neuteukna mah jaban nini-nini Ngan awewe mah urusanna lain jeung najis tapi jeung syahwat. Awewe nu teu diteuteuk bahaya syahwatna bisi leuwih gede tibatan nu diteuteuk. Syahwat anu gede bisi jadi hiperseks. Bisa jadi ateul, gatel, teu cukup ku lalaki hiji, mata kurangan huntuna. Diteuteuk sarua, apal ibu naon anu diteuteukna ti awewe apal teu? Atuh belet kene ngaji teh sok ayeuna tuturkeun awewe wungkul nu ngomong bapak-bapak cicing ieu sabab ngaji bab awewe. Tuturkeun pajujun, ari anu diteuteuk pok Bu. Ma aing mah teu nitah deuri nitah nuturkeun. Ari anu diteuteuk pok. Ti awewe. Anu teu ngomong nyeri huntu sia balikan deui awas yo. Awas ya mun teu ngomong awewe nyeri huntu ya. Ayo balikan deui ari anu diteuteuk. Ti awewe nyaeta perkara anu nyaruaan jawer kotok. Cicing budak leutik sia tong nyengir sangkaharti ya 17 tahun kagigir ieu. Ti mana dalil aya khitan? Dalilna ayat mun dibacakeun ku simkuring nembe geura urang bacakeun deui ayat. Summa au'ayna ilaika anittabi' millata Ibrahima anifa. Seterusnya kami geus ngawahyukeun ka Anjeun Muhammad yen anjeun teh kudu turut kana agamana Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis. Sapalina hukum agama nu diturunkeun ka Nabi Ibrahim teh khitan. Nabi Ibrahim di sudatna teh diteuk-teukna teh yuswana 480 tahun langkung. Bayangkeun coba mun di urang umur 80 tahun teh jaba geus liat jaba. Jaba liat jaba. Ngarti teu Bu? Da teu ngomongna naon. Ibrahim teuk-teuk kokocop pare siap Gusti kecek Nabi Ibrahim mah ku sorangan. Bakana kitab mah neuteukna ge ku kampat. Coba ari Cep Agus mah aduh mending ngeunah kieu imah direnceng-renceng. Meni jiga raja, bener. Oh, dipangyankan sate, soto, menang bisiti orang si situ. Pangyankan kue deleh, apa kue deleh? Rajik daraleh, kajero pasti ayah. Ngan ulah hayang di deleh, wungkul. Boro-boro ka anjen, ka uing kita diasongkan. Ngan pasaring ayah di batur mamun, kita diasongkan, sok dibahankan di batur. Astagfirullahaladzim, kalepasan, kalepasan, kalepasan. Tong dianggap pasaring, tong dianggap etama hurui. Di kupasaring, ulah sok dianggap her. Ye, nah bahasa sunatanya Indonesia kena I'm sorry Mr. Saring, just kidding man. Tolong dianggap Pak Saring jangan dianggap tadi ngomong jujur hanya sekedar main-main saja. Jadi tolong oleh Pak Saring jangan dianggap main. Nah, aing mah lieur geus konslet ke leuh. Kumaha kumaha Pak Saring lah asa ulah nu haseum. San angeus ritan ayeuna mah geuning pangnyeunkeun panggung sakieu gedena. Meuniteun uing mah memek ceramah teh sok aya leben kepret di kuring. Ben sabok teh tagoni sok aya di dieu tagoni kosida tarik ting na kona jadi totos pek ini ngalagu khitanan. Adikku sayang, oh adikku sayang, la la la. Kini mas
rasanya kau kan dikhitankan menjalankan syariat Nabi Allah Ibrahim sebagai Rasul Anbiya yang dikasih Allah tersebut Khalilullah. Rasul yang harus ditaati uswatun hasanah sebagai tauladan sungguh mulia menjalankan kewajiban. Oh aku sayang pakai efek atau dijejak meow dengan gaul ingat. Kunaon ibu tuh menang nanya jam gitu kan, aku nubo gana tuh. Teruskan ibu teruskan, mau capek, mau ibu mau dihanap, besok capek mana di luhur, menghengnya ban capek pindah ibu ke luhur. Itu nato balai gue mikirnya tuh, ibu kadie naik ceramah jujur ke hanap kan dengekin, jadi genggerong lu di luhur mau dihanap hehehehe. Sung seuing kayak tadi berang di Bandung, enjing-enjing dia di Manon Jaya. Manon Jaya di pesantren Manon Jaya bie sore teh dina nikahkeun putuna wa almarhum putrana Ceu Haji Dali kuring bie nu ceramahna ayeuna terus ka dieu isuk rek ka Karawang jadi jaba beres hajat kuring teh kamari teh ajengan pas ngaresmikeun pesantren kamari teh tanggal 24 teh mun ibu maca pikiran rakyat memberen poe Kamis epe Jumat jeung Sabtu aya sing kuring ngaresmikeun pasantren, alhamdulillah Pak Haji ajengan bucat disul pasantren teh meunang itikuri sorangan. Ngajualan sora geus sataun setengah leuwih. Jadi dahar duitna teh jadikeun pasantren we. Alhamdulillah beak 1,6 miliar. Jadi kamari diistrenan, diresmikeun poe Kamis kamari alhamdulillah. Sumping katara masing ka kampung bawa lisung ge Pak Gubernur Jawa Barat. Jadi ditanda tangan diresmikan ku gubernur poe Kemis alhamdulillah. Petingna pesta. Sudah modern nada dan dakwah bintang tamuna Gita, selfie SOS. Tak uing enang nguliling jang neangan gantina urut hajat kamari. Nah, jadi pang-pang nama pengumuman ieu teh nyarita teh bisi aya nu rek masantrenkeun ti dieu nya. Pesantren keun di pesantren, pesantren Allah, dan pesantren kuring, kuring mangan cukang lantaran ti Gusti Allah, cukang lantaran kana leungeun kuring di jeung pesantren di Garut. Cek batur mah jujun teh ajengan matre, sapaduli teuing da jang ngajungkiring jadi pesantren, teu dihakan ieu ku aing nege. Jadi pesantren sumping ka ditu ngaos metodena salafiyah, margi sakola caket, bade SMP caket, bade SMU caket. Mung papah setengah kilo bade kana ojek mangga bade papah mangga gampil setengah kilo mah deukeut aya ti kadinya ka hareup kan boleh ngan diteun simkuring mah metode ngajina metode ngaji salafiyah jadi kitab kuning diperdalam tapi manajemen make manajemen modern basat kuring di Bandung saminggu sakali ngalongok bari ningali bari ngajar nu dikuncenanana anu ngajarna sadayana alumni di Manon Jaya nu ngajar ngajina. Sim kuring di Bandung memanage pesantren eta supaya jadi pesantren anu modern. Modern tapi salafiyah. Ngaji na serius tapi tidak picik santri-santrinya. Sebab saya ke depan doakeun hayang nyeun laboratorium komputer, bahasa dan perpustakaan. Amin. Kamari menang ti gubernur cai rek di talangan 7 kilo supaya subur cai na menang 600 juta lumayan. Ke bagian gubernurun ena da aing mah geus beak ceng duit na gitu kamari teh. Batak sumping ka ditunya bisi anu ti dieu pesantren ka ditu. Alamatna di Sukawening. Lamun ti Rwana Raja terus ka Sukawening, ti Sukawening mah naroskeun pesantren Al Jauhari. Pesantren Al Jauhari. Naroskeun ka dinya pek daftar ka ditu teu mahal di pesantren mah paling daftar 5000 perak paling ge. Cicing di ditu atuh rek daharna meh teu masak atuh di kantin biasa we. Mahal-mahal. Pekweku maka hayangna paling oge 3000 sekali dahar. 2 kali 6000 sapoe. Misalna kali sabulan 6 kali 3
180 ribu minahkeun dahar. Ya eta mah ceuk kasarna. Ya ting sabara candi konsep, tapi jika nama moal tepi ka sakitu dahar. Insyaallah di pesantren mah nya ku gerbegan ngapan kitu nya. Nu penting budak ibu budak bapa mah tong ngajar dogoe di terminal. Ngalangkring we di pos ronda, sina ngaji ka ditu. Nya, beu nya. Catet alamatna, pokona mah ti dieu set ka Garut di terminal Garut neangan mobil ka Sukawening. Sakali naik di terminal Garut angkot ka Sukawening 07. Di ka Sukawening naroskeun pesantren Pajujun di palih mana. Ah, kitu nya. Engke kukuring dilatih hayang bisa pidato naon ge dilatih kuing. Singke geus gedenah yang jika Pajujun heug lah teu naon. Teu bakat mah nu teu gableg bakat mah nya hese we. Tapi kan diasah mah bisa insyaallah nya. Diantos urang banyar ka daritu nya. Di pengumumannya saeutik pake brosur mah da hese. Tages. Ibu bapak kaum muslimin wa muslimat rahimakumullah. Ari dugikeun ka ngahitan mah enteng, Pak. Bujeng-bujeng pasaring seueur artosna. Amin. Kada kikian teh make duit, ceuk wingi teh make duit mah moal jadi, bener. Nyeun panggung make, make papan, make duit naon make duit. Itu. Tu susah naon ngajadikeun Cep Agus jeung si Neng jadi human resources. Ngerti teu mah ieu? Sarua aing geulieur. Temake bahasa jurig ah. Ngajadikeun Cep Agus janten jalmi anu saleh. Tah ieu nu hese. Sabab nyeun budak saleh aya jeung baheula mah beurat ayeuna pasaring. Nabet beurat ayeuna jurigna geus nyiliwuri setanna geus minah rupa ayeuna mah. Zamannya sudah berubah. Kalau dulu saya tuh main di masjid loh. Dari 4 tahun setengah pagawean kan lulumpatan di masjid. Ngompol di masjid kolot tengah mek. Dikepel we ku bapak kuring teh nu penting budak dileuleutik resep cicing di masjid. Ayeuna budak ulin di masjid dibuburan ku inung bapana. Dibuburan ku ketua DKM, bahkan masjid ayeuna dikaronci. Baheula mah uing HST di masjid yang babaturan teh ayeuna mah eueuh budak sareng di masjid dibuburan ku kolotna. Buruan masjid geus beki arawa matak budak beki jauh ka bedung. Akhirna budak kulina di pos rona bae dituna di terminal jebrog saeutik jadi calo. Nya. Sabaong-baong budak di masjid waktu salat mah pan salat. Matak laguna ge lagu ngelingan, dur bedug magrib. Da bapak-bapak baheula mah teu kudu capek nitah budak teh. Heh, siah ulin wae, pamali. Pamali teh pake bandalina teh kan hiji pamali, budak teh geus lalumpat ka masjid karek ku pamali ge. Ayeuna mah pan boro-boro ku pamali, Quran dibacakeun, hadis dibacakeun, pan budak teh ngajarawuhan we anger kadenteu si dur magrib, ngong nyanyi. Tasora beduk batur tanda geus magrib, geus ngitarere ulin ngajak ka masjid. Belaku ulon hibar layung ngajak muji kayang agung. Eta lagu, da lagu teh ngelingan baeula mah. Lagu-lagu balon dah halus atuh bu, saeutik tapi ngelingan. Pelangi-pelangi, alangkah indahmu, merah kuning hijau di langit yang biru, pelukismu agung, siapa gerangan? Pelangi-pelangi, ciptaan Tuhan. Tauhid deui we lagu teh. Keur ngelingan anak, ngamé inget karena jasa indungna. Kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa, hanya memberi tak harap kembali, bagai sang surya menyinari dunia. Kenapa? Pan aya nama lain lagu teh teu kaharti teh, tapi aneh timiti orok pikan ini apal kabeh. Kutanya mama, kenapa mukaku tak mirip papa? Gitu lain lagu nate. Ibu lagu saat nate bu. Peter Pan, etan ini nyaho Peter Pan, amit gelo. Bapak Jujun, iya mah ini gaul lain gaul, saya tetap bernyen. Ini bari nyupah lagu Peter Pan. Kutanya malam, dapatkah kau lihatnya perbedaan? Ya tak terungkapkan, tapi mengapa kau tak berubah? Ada apa denganmu?
Ampun aing mah. Baheula mah pun biang ajengan nutuan parete bari solawat pun biang almarhumah. Allahumma fillah warhamah wa afi anfusana. Pun biang mah bari nutuan parete. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Eta kuring mikir rek teu barokah kumaha sangun nu didahar ku kuring jeung kukulawarga nutuan parena ge disolawatan ibu-ibu aya napa lain solawat. Keur masak teh kuduna mah ngadoa bisa aya barang haram Gusti sing bersihkeun sing jadi sungsum sing jadi tulang sing jadi balung jeung anak kuring sing mentrang kana otakna kitu tuh parancahanna keur masak dahareun teh. Ima lain atau parancahna teh ku lagu ai nama bagai bintang di surga. Nah kitu patu. Simbuing asup ka jero kamar mani bari mani teh bari bari heheotan da gedor pun bapak teh. Jujur sia jiga Yahudi mani teh in eli in maca doa. Itu kolot baheula mah. Hinampan lain budak nyanyi di kamar mani inungna nakolan katel. Bapana oyak-oyak kana mejamakan. Gerowok budak di kamar mani. Jujurlah padaku. Bila kau tak lagi cinta, tinggalkanlah aku. Bila tak mungkin bersama, jauhi diriku. Lupakanlah aku selamanya. Ngekok-ngekok-ngekok-ngekok-ngekok-ngekok-ngekok-ngekok. Bapana oyak-oyakan gelo bapak. Benahnya menang jujun masa kala ayah. Menang Peter Pan mahal pasaring. Menang raja mahal. Ima kabeh ayah. Tak murah meriah. Aduh leles. Raja anak can nginum jadi leles. Lama budak ya. Beres dur maghrib tepan init make cempor-cempor acan. Init make obor-obor acan. Kayak ima ajengan tadi alajar ngaji. Abata saja aku dzarza tasyaso dotoga wafaqo kalamana wahala aya pek dieja ba jabar ba fa jabar fa sin jersi aja bar ya heeh bener sin jabar sar bo jabar bao ain hajabar asar bo ah baheula ping ain napa astagfirullah alazim berat budak nonton TV datang bapana jang salat ke pa film rame mana heeh nya. Di jam sebelah cang ieu film teh ngabejaan bapak kita tadi gelo ayeuna mah iblis jeung setan ngahiji di imah. Jadi hese nyin anak soleh tapi hese itu bukan berarti mustahil, tidak mustahil. Bisa pajujun nyin anak soleh? Bisa. Siapa yang mampu menciptakan anak soleh? Tidak kepada siapa-siapa, tapi anak soleh dikembalikan kepada pendidikan orang tuanya. Matak cek Nabi nyin anak teh kudu kompak beh dituna ngadidik tangke kudu kompak kullu mauludi yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidani ayu nasironi ayu majisani ayu baragajoni ayu jegerni ayu tukang mabok nih tukang gelut nih ayu tukang zina nih. Oh, itung bapana kudu kompak. Cek psikologi perkembangan mah ari anak teh kudu boga dua figur punten pasaring sareng sumatahan ngojay kamari. Hiji ka anak mah kudu aya nu tegas, nu heuras. Biasana nu tegas jeung heuras bapa, ibu, bapa sok tegas tara. Sok heuras. Hah? Mau jadi anak teh teu heuras mah. Dua kudu aya nu leuleuy, lemah lembut penuh kasih sayang. Figur pengayom cek basa legekna, yang tadi figur otoritas, yang kedua figur afeksi. Siapa ibu? Ngadidik budak mempasaring tong diheurasan ting kuduanana tong dileuleuyan ting kuduanana. Sabab lamun Sep Agus diheurasan kuduanana bisi kabur dileuleuyan kuduanana ge bisi ngalunjak. Contoh, Agus teu salat, aya ceuk pa, aya ceuk mamahna teh. Agus ka Sep bageur menak geura salat ka Sep. Aya ceuk pa saring, sumuhun Raden, raja, anak emas apa? Mamahna kitu, pasaring kitu, lamun Agus daek salat tah ceulik. Celi cek sairung. Naon sababna? Sabab budak ngalunjak. Sok aya budak ngalunjak ka kolot naosok. Eta teh gara-gara salah didikan. Ah mun kitu mah pajujun rek diheurasan sok ngan ulah kuduanana. Cek Agus teu salat, jog sentak segor wae bapana teh cek pasari teh. Dadah si Agus teu salat, dicabok sia ku bapa. Cek mamana. Pang dicabok kungkul bapana tuman budak itu patutna duruk sia jadi ang.
dikitu kenting oge ulah da budak ge boga perasaan. Ingat kuring mangomongkeun batur ajengan abdi mah sorangan we. Abdi mah pun bapa galak pun biang mah leuleuy. Pun biang mah nyebut tage ucu wae ka uing teh bungsu. Da anak bungsuna anak kadalapan. Jadi mun teu pati jangkung beakeun ci susu. Pan dia teh susu kadalapan, susu sesa. Panu cikal mah nyusu teh kieu nu cikal mah. Epalba anu bungsu pan kieu nyusu teh. Ibu nya ka putra Bu, nya ka caroge, nya mana ibu ka putra sareng ka caroge. Nya ka anak lah. Sami-sami kumaha sok bawa budak ka dieu keur beuki nyusu budakna teh, eguak teh ceurik. Aweh, hayang nyusu. Da teh era ku ajengan atuh lebrah. Oh. Ngaluarkeun susu eta hareupeun umum, anakna ditungkup leb menyonyok. Ajengan di luhur panggung ku metap. Aina coba ibu bareng jeung bapana budak ka dieu, di dieu bapana budak ceurik hayang nyusu. Oah. Oah. Dibikeun moal. Paling ge disiku engke deui cenah aya jujud. Budak umur 2 tahun ngompol na kasur dicarekan teu. Coba mun bapana budak nu ngompolna. Meureun dijagorna ge kumutuh. Ari budak aya tilasna teu aya. Ai caroge sok aya tilasna osok. Anu teka beneran mandu di pos anu cerai pasok aya patilas saat bener saat di dia geus tepi ka dia carita cinta nu urang jika kidul jika kaler kulon ngetan moal nyaram tos teu aya kakaitan antara urang duaan lain nyai lain akang urang geus lain-laina lain lah tong dicengkerikan tarima keun janten duda nyai patra jadi rana dagening kil kuduna urang teu bisa kumaha pataya patilasannya letaknya ah keneh ka anak pun biang mah emut teh esim kuring teh sakola teh leumpang diskotik teh imah jujun mah di sisi kota saeutik teh jadi uing mah leumpang motong jalan sawah belesok belesok sepatu dijingjing kajen sepatu asal sepatu bersih kajen cokor kacuga datang teh ka hanap kokocok biasa jiga we urang kotakan minumnya juga air susu kan balik ai balik teh ngalengho jam 1 teh tepi ka imah datang-datang teh cepun biang teh ucu bageur bungsu geura salat kaset da obo uing make indung karena langsung daek papar mamula salat heula bageur tos jam 1 ogo ka inung mah ngan kuring mah biasana lamun geus teu bisa nurut ka inung inung teh tara cicing sosana ngarina ka pun bapa ngarti webeh dieu mah oh eta teh berarti geus ngadidik teh geus kompak tara kieu bapana tara da geus bener geus badami cukup eh lirikan matamu bapa pun tahu oh senyumanmu pada diriku kicep mah bapa ge ngartos kicep anu aya hartosna keun jujun mama urang gaplok mah bongana teu daek salat jujun rek ngalaan ti ngalaan sanggu geus nyepeng piring bapa ngagerem ti tukang jujun kuring mah mun geus ngadenge sora kitu kajian kene ti tangulilingan kuburan jam 2 peuting sabal mun bapa geus ngagerem ki tukang berarti tangkal samper remek dina biti siji. Jadi hayang disakieu teh lain meunang gampang ceuk. Ketat kalau teh baheula teh inget teh atuh subuh geus diseblok kelas eutik teh diseblok uing mah. Udang, wudu, salat, geus bere salat ngaji teh isuk-isuk, isuk-isuk mandi, gancang, dahar, sarapan, init sakola. Balik sakola, balik ka imah salat lohor, langsung kita ka madrasah. Teu meunang capek, teu meunang naon. Geus di madrasah balik asar salat, dahar. Beres dahar ngaji pika magrib, magrib salat, ngaji pika isya, ngaji beres isya sholat
ngaji deui setengah jam dua saja mah balik ka imah ngapalkeun karek di SAES jam 10 peuting. Isuk-isuk subuh-subuh si seblok di tina hudang telat seutik diguyur. Itu tete unggal poe pagawean teh ieu mah hayang anak saleh budak ngarengkol waktu salat ngajedog mah meunang-meunang gableg anak saleh kumaha kitu. Ha? Allahu Akbar. Nah, gitu. Jadi dua nana kudu kompak. Lamun ibu nyebut A, bapak kudu A. Bapak B, ibu B. Jangan berbeda. Budak dicarekan ku bapana. Bapak kan dia tersolat dicabok. Kalau wak inung nak. Pada, tak pentingnya suka budak teh. Bani kalunya budak telewek. Kemen dalam hormat isuknya ayah doi. Nah, eta gagal didikan model gitu. Jadi akhirnya budak bingung ongkoh cek inung ma A, cek bapak ma B. Akhirnya budak akan memilih mana yang menguntungkan bagi dirinya. Pragmatis we budak, ambivalen we budak. Akhirnya budak mendua tuh para rugu. Figur inung tuh bener, figur bapak oge kadang-kadang dianggap tuh ecerg. Apa yang terjadi kemudian? Maka anak menjadi tidak benar dalam konsep didikannya. Tak kudu sarua, kudu ngadukung ibu teh. Atau budak terkadang dikitukan mah bahasa dibela. Ada mah ngabela. Cek bapak nak tuh, nasi ama budak salah oke dibela kene. Ya ho, aing mah yuk, nganu ngelahirkan nyeri, mana emang nyitak unggul. Der, budak inung bapak na diharapun budak na pasea. Budak na kolan piring, banggeng, banggeng. Si bapak jeng, si emak, pasea gara-gara aing, sing gelut tuh. Keboga wibawa pan kolot harapun anak. Ingat sim kuring bapak nyarekan, babel kehet bapak uing menyarekan. Pun tiang macalik we. Ret ka kuring teh ret. Kuring teh mikir, ini teu ngabela emak. Da jero hate teh, tapi kuring mikir, inung aing wae ngadengekeun komo aing. Beres pun bapak ini pun dia kuring kering ingat, pun dia ngarangkul. Tuh nya bungsu. Saur mah oge teh kenging kitu kikituan da bapak bendu. Eta teh bapak teh bendu tanya, mah geus saminya. Eta teh lepat anjing mah tong kitu deui nya. Jadi konsep didikan bapak nu nyebutkeun salah kana kalakuan kuring didukung ku inung ngan ari bapak kuring mah galak nyebutkeun salahna ari inung kuring mah tetep nyebut salah tapi dengan merangkul mengayomi. Jadi dua nana ompa kuring nanya yakin eta kalakuan salah. Isuk rek migawe deui ku inung yakin mah didukung akhirna kuring tidak melakukan lagi pekerjaan itu karena baik bapak atau ibu tidak mendukung pan kitu akhirna. Mulain bapak A ibu B. Cek bapak montong jajan, cek ibu jajan, lah jajan. Cek bapak nak montong dahar es, ya bisa nyeri betul, cek inung, dah, ku diajar kuat. Mal bener, teteh, gitu. Jadi gak didik anak teh ulah caliwer atau asal-asalan, atau menang kompak anak teh, pan itu menang nyian kompak anak teh, mau jadi anak teh kompak mah. Nah didik nak kudu kompak, fa'abawahu yuhawidani, hiji didikan kompak, muka dua kade lingkungan. Salam cek hadis tadi ge bisa jadi Yahudi anak kumah inung bapa nang lingkungan ajeng saha. Ayo nasirati, ayo majisani, ayo baragajoni, ayo jegerni tukang mabok ni. Campurkan budak yang tukang mabok balik ke imah nyolontot aing atuh. Cen naon eta? Ngazaan aing. Digegel we kitu ku aing. Mabok mata menang makan nuki. Ditotor. Nyerang. Sprite. Ku tahu yang ku mau. Tengena itu uzum. Maya nama nu amis. Maya nama tukang mabok campurnya tukang mabok nyolontot ka imah teh azeh. Nu mabok jika nu heueuh nu mabok masuk clear ngomongna ge nu mabok ngobrol jeung nu mabok. Sok nu mabok nu hiji itu bel bulannya. Jeung nu saurang lain cenah bentang, bulan bentang. Urang tanyakeun heula ka nu ngaliwat, datang nu ngaliwat pamuda saurang teh, Mas numpang nanya itu bulan apa bentang? Maaf, saya juga orang baru, mabok sarua ternyata. Campurkan budak yang tukang judi. Judi. Jisong mak yong kiu-kiu. Campurkan budak yang tukang zina. Zina. Campurkan budak yang kiai. Santri disebut lagi. Kuma campur. Ibu. Kuat campur mah lingkungan mah. Arruh karih. Kan cena? Arruh karih. Airoh teh seperti angin. Angin mah kumandu diliwatan. Mun angin ngaliwatkan minyak sengit, hiliwir sengit. Angin ngaliwatkan aing-aing, bawa aing-aing.
Ayaing, nyaho ta ayaing. Tai garing atau sesat deui. Taro urang ge kitu campur jeung nu mabok bakal jadi tukang mabok. Campur jeung jelema edan kabawakeun edan. Latang faul jarba ukur basalima minha walakin salimata tujrobu. Di mana nu cager babarengan jeung nu budug, lain nu budug milu cager tapi nu cager mari lu budug. Sarasa kukuring ye. Sakobong teh beuleuh teh mah santren teh 10 urang anu salapan tukang ngapalkeun anu saurang juhe. Naon juhe juara HS. Tumor tukang molor, pelor teh kaup nempel molor, siapakah dia jujur? Jadi uing mah mun geus subuh teh geus sorogan teh balik ka kobong teh nu salapan mah mutolaah deui uing mah sare. Mimiti mah sare teh tibra lileuleuh mah teh tibra ngulisi ku udang. Bari molotot kana salapan teh cing atuh kahayang teh HRS baturan urang supaya engke ditanya ku kiai pan teu bisa kabeh. Kumalamun kuring sorangan manu HS palebah nu salapan ditanya bisa uing teu bisa pan era. Ah kita mah ngulisik eleh ta kuring. Aduh garelo teh ceng tegara tol getol teuing akhirna kuring muka kitab kan kuring mah muka kitab teh sok bari muka janela meka hiliwir-hiliwir ku angin meh teu katitunuk. Jadi jajalanan paranti jelema ngaliwat ge ka diukna ku sen janela teh maca kitab inget teh keur maca goer sohe wawan au yan hurri kaklib alifa min ba'di fathin ka ghazal ladzi kafa wau iya munhirupna ba'da jabar jadi alif ghaza kafa contoh talar keur ngapalkeun eta baca asalna tina go Jawa kafa asalna kafa ya keur ngapalkeun bet eta nah keur ngapalkeun lengaliwat telar teh mang abtari abtari teh tukang nog meri rek ngajual nog meri mun ka pasar ah dipake ngarampok eta bet ku uing wawan au yan uri kaklip nogan kang abtari nyuhun nog saayakan cek abtari ah teng jujur mah tiasa teh lumayan teh teh nog mere dua jadi uing mah ibab ngarampok mah sarada ahli ti leuleutik pina we kalimangan ai di limangan pan diajar kuro eta mah nangkum nangkarak nyangigir diuk leuleumpangan ngiut teh ngapalkeun lagu ngapalkeun tausyih ya mayyum raja fil qiyamati haythula ummun tu raja bin najati wala nuna plek jeung nuna piling nuna qol jeung nuna qe babaturan ngaliwat ka hareupeun kobong teu sadar nanyana ge make lagap bandeka mana batur uing ngajawabna ge ku lagap dewe ka ditu neangan kolor gitu lingkungan tetengaran kuat lingkungan memataknya nah di Tasik aya nu katalar Quran 30 juz sugan tema kiai lain sugan tema santri enon boga pasantren lain kumat tukang nganyam tukang nyen pipiti asepan boboko hihin tapi Quran katalar kabeh di tempote kukuring rek teu katalar kumat anda gaulna jeung Quran, Quran teh sobatna hadirin. Jadi lamun nganyam teh Quran mah gigireun maca heula Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Shad. Wal Qur'ani dzikri balil ladzina kafaru fi 'izzati wa syiqaq. Terus bari nganyam dibalikan deui. Bismillahirrahmanirrahim. Shad. Wal Qur'ani dzikri balil ladzina kafaru mun poho nempo balil ladzina kafaru fi izzati wa syiqaq bulak balik terus geus ngolotok geus apal eta tuluykeun kana ayat nu kadua kitu we pagaweana teh terus-terusan unggal poe teh bari nganyam teh pantes wae teh katalar ku mah Qur'an cekuringna Gusti aya ku barokah ieu jelema nyeun hihit meuli hiji si eta mah ceng barokah pisan bet asa Nabi Idris. Nabi Idris itu kan bapak penjahit sedunia. Jadi tukang jahit Nabi Idris mangga Nabi Idris mana sejarah lamun ngajahit teh make dikir asupkeun bola subhanallah narik alhamdulillah nalikeun Allahu akbar mageuhan la ilaha illallah bahkan dina sejarah Nabi Idris lamun satu di satu jahitan poho ngucapkeun eta kalimah di udar deui hadirin kaum muslimin
Hebatnya. Itu ku kuring di urean ustaz yang tarpahli antara nganyam jeng ngaji. Aku mah kitu Pak Jujun. Bareng geus ningali Quran ceng ruting katojos ku awi jadi poho kana nganyam kana jina. Ingetna kana nganyam jadi kieu ceng teh. Nyirulain babaka lain pipiti oge lain ayakan lain syareng tehid ngagebuk ah capa jujun maturi wahai. Jadi hiji pasaring di bumi sing kompak sareng bojo ngadidik putra nuka dua kadek lingkungan putra ngalingkung jeung saha aping jaring ku anjeun sama lingkungan seket mangaruhan kalau jadi anak ngalingkung jeung kiai bakal disebut santri ngalingkung jeung jeger bakal disebut preman lingkungan di mana dua nana geus hade nu katilu tong poho doana. Nabi Zakaria hayang menang Nabi Yahya teh menang ngadoa. Nabi Yakub hayang menang Nabi Yusuf menang ngadoa. Nabi Ibrahim hayang menang Nabi Ismail jeung Ishak teh menang ngadoa. Maknya pantang Nabi ngadaroa ai urang pataruman tara ngadoa. Hayang anak soleh gawe hees peting-peting mah menang hudang peting ajukeun ka Allah komo lamun ini bapana tukang nyendora ka mah tobat ka Allah aku kabe dosa neuteuk leukeur mulah jantung kalakuan abdi tong turun kana jadi anak amparkeun sajadah dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah diri nula mokot ku dosa nyanggakeun sadaya daya sangakeun aku kabeh dosa geus beres ngaku dosa poh ngomong Gusti abdi joraka anak abdi mah hayang soleh abdi loba nyeun codeka anak abdi mah tong nurutan abdi hayang anak abdi saroleh nyangakeun ka Gusti Gusti nusik malikeun hate anak abdi jadikeun hate anak abdi saroleh ka Gusti jadi taat kana agama jadi buah mata pikeun abdi rontok pek rumpuyuk garumpuyuk sanggakeun proposalna ajukeun doana pan apal doa hayang anak soleh apal teh doa hayang anak soleh apal apal teh lamun teu apal urang ngapalkeun ayeuna bari ngadoakeun Cep Agus jeung putra Pak Saring sing saroleh jelema loba nu dosa can karuhan pisan kuring mah diijabah ku Allah lila kana diijabah nage disebanyar di pataruman loba jelema soleh mudah-mudahan lisan jelema soleh anu ngajadikeun wasilah ditarimana doa urang di hareupeun Allah matak sing khusyuk babarengan ngadoana mudah-mudahan generasi pataruman jadi generasi anu soleh. Bismillahirrahmanirrahim pok Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a al fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan doa orang makbul di mata Allah Subhanahu wa taala. Teraskeun Ibu.